Siapa kok mere kasih Bowo sih lain kasih Melda. Amin. Kunaon sih, Be? Amin. Bowo, kunaon sih? Berhubung kamarinya rencana acak-acakan gara-gara si TB geblek nya. Ieu mah titah eta tah bayawak. Ih, bohong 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 teh bohong. Ya masih konsen nita tadi. Assalamualaikum, Dek. Waalaikumsalam, Mak. Mang Ujang. Enakan Mang tumben. Iya, Dek. Nah, diuk diuk lah, diuk lah. Baturan urang neangan si Amin, geus 2 bulan teh balik-balik. Oh. Bapakna neangan bae, urang mah bisi kunaon doang eta budak. Oh no. Emang terakhir pamit ke mana eta Mang Amin? Kumpul disamper ku si TB, aju jeleng we ka mana boe eta. Budak teh balik-balik deui. Waduh. Ade Mang. Si kukeuk ge. Sok kacai tara. Moal si asana ai kukeuk mah. Soalna eta budak cilok mandi, komo ka cai mah. Tapi asana lamun ku kelong mah bisa jadi eta budak. Soalna eta budak resep jasa ka awe nu kuburna gede. Eta siapan gua raga teu jauh di tangkalna, Mang. Ah, Dek, ngomong sok ka mana bae. Ayo tuh Pak, urang anter. Asana jae nyaho lokasina ayo. Ayo tuh, Ayo, bukan kapanggih eta budak lah. Siap. Aduh, kopi sedikit enak lah. Nah, assalamualaikum. Assalamualaikum. Mang Jack. Ayo nun nih, ayo nun. Kebeneran aya di dinya. Heeh, gitu. Mang Amin teu? Amin. Anu beungeut bayawak teh sini. Heeh, mah gitu. Nah, sana kemarin berobat ke Ustad Romli eta. Rencana mah di Rukiah. Di Rukiah. Saha nu di Rukiah? Si Amin mah emang rada ceuleung sih, tapi asana lamun di Rukiah mah moal mempan tah budak. Lain Amin anu di Rukiah mah. Baturana, cenah mah ngadengena nyana kena guna. Oh no. Haju apa henteu? Amin di mana ayeuna kuari? Cok we tangan ka padepokan Pak Cemong, anu Cemong. Padepokan Mong Cemong. Mong Cemong? Nya. Mong Cemong, Mong Cemong di mana tadi? Tempat naon eta? Nyaho eta nyaho. Tanyakeun we sugan itu bayawak keur nyumput di ditu nyana teh. Saya urang nanya ka itu ka ditu. Ayo lah. Mau nuhun itu ka aing. Oh, nuhun. Nuhun Mang Cemong. Oh, Bang, Bang. Ya. Dek, aing balik heula nya. Nanti. Iya ih, nyokot motor heula ih urang bisi jauh. Oh, itu geus saya urang nanggung di dieu nya. Oh nya. Oh, siap. Ya. Geus lah Melda sia, geura balik ka ditu ka kedoya. Sia rek naon kebal-kebal di lembur, nyen huru-hara bae sia. Iya Bi, Melda juga udah pengen pulang. Tapi Melda boleh nggak ketemu Amin dulu? Dek naon sia manggihan Amin? Cenah dari jina banget si Amin. Iya Bi, tapi Melda mau minta maaf dulu, takut dia sakit hati, takut kayak kemarin main dukun-dukunan lagi. Males sama sia lah. Ajak si Putri ka ditu. Iya Bi, makasih. Mang, Mang, siapa lah, Mang? Kita mah sudah ganggu nih, Oh, Dek bener deh, coba tanya Dek. Kang, Bang nanya ya. Oh, ka jelema ieu teu? Ih, ya eta mah mamangna Amin ya, Mang Ujang. Dek naon eta nya? Ih, ieu mah Amin. Tes urang. Alhamdulillah. Haji kuari di mana Amin Kang? Hei, geus lah ulah neangan Amin. Amin mah keur ieu nyoba cai salah. Keur nyoba ilmu. Geus mendingan ulah neangan Amin lah geus malah buru ka ditu lah. Eta sia. Ku ieu mamangna geus 2 bulan mainan neangan teu balik-balik. Lah bebejana ka Amin lah. Hah? Mamangna? Mah nyantai siga Amin jebleh. Mamangna mah mending kaset kieu kok orang Arab. Sia, mamalah ngaledek. Mere-mere info nu bener. Geus ayo Mang lah, lu ngomong ayo banturan urang neangan si Amin. Geus sia tah duaan tah ka ditu urang ka ditu ti heula aing deuk ka warung heula. Oh, geus ayo itu Mang. Mungkin suatu saat nanti kau. temukan bahagia, mesti tak bersamaku. Bila nanti tak kembali, tenanglah aku sepanjang hidupmu. Wow. Min, Min. Gawat Min, mamang saya di dieu. Di mana sih be? Nu benar. Oh, kuari Min keur ngobrol jeung Jarot di jalan. Kosna mah nanyakeun sia. Oh, kunaon Min bapak sia neangan sia? Bagus lah bapak neangan berarti di aku kayaknya main aku kolot. Lain kitu ketua, lain kitu. Urang mah yang mandiri. Bung jeung mamang nya sorangan mun urang jeung mamang urang. Kena urang diceramahan doang. Ih, tidur sampai ke asar eta ngadon ngacaprak doang ketua. Nya sorangan mamang urang mah. Cerewet bibir bibi kangen pijabokeun jelema. Haji sia rek nyobot apa kumaha ayeuna? Be, geus sia nya. Si samper mamang aing heula terus bejakeun. Si Amin mah keur ka Arab Saudi keur meuli minyak gitu nya. Ih, sia mah aneh-aneh bae Min, manya ka Saudi. Nu rada asup akal ge. Ih, emang sia boga akal be. Tuh, pan sia haju bae jahat, jebleh amat sia. Ih. Ulah sok momo fisik be. Emang aing pernah ngaledek sia konten. Gitu sih. Taruh sia mah ngadon pasea ka dieu. Sia sia be, ka ditu sia be. Geus lah, aing ka imah Marni heula. Nek minta kopi. Minta maaf, minta kopi cenah. Elah. Minta maaf ke moal dihampura, komo di minta kopi. Ngadon disablok ku cai panas doang. Aduh, ngelotok kayak beungeut lah ulah. Asak. Kakak, hari ini lembur, lembur ngaranna. 2 kali mah Kang. Tinggal adek Kang di dieu mah bahaya, sok loba nu malak. Hah, nu malak? Hele, ih kamana ieu tukang warung? Gak tahu cuy, ini saya juga lagi nyari ini. Ih, aya tamu. Iya. Nu ti mana ieu? Kan nu ti jauhnya ieu nya. Iya cuy, saya lagi nyari ponakan, ponakan saya 3 bulan udah pulang-pulang. Siapa nama ponakannya? Bisa saya bantu, siapa tahu. Ah, asana aing lang ngakukeun Amin alo aing. Karena ngagubrak ieu harga diri aing. Ah, aku kan alo tere we lah. Jadi gini, Cek. Anak dari kakak tiri saya udah 2 bulan kabur dari rumah, nggak pulang-pulang. Katanya suka ulinan sekitar sini. Ih, si Aa make bahasa Indonesia. Banyak ulinan, Sunda bae ah, ulah gagayaan make bahasa Indonesia. Siap. Sugan we make bahasa Indonesia mah bisa kajele rada gagah gitu. Mendingan ngobrolnya di imah ah, teh etis ngobrol di warung aja. Emang kajian ngobrol di imah, mulai nu marah tah. Hari ini ngaranna saha? Marni. Nama saya Marni. Oh, Marni, nama yang indah, seindah orangnya. Alas siang geus ngagombalan bae. Lu mau nggak anterin gue ketemu Amin? Ngapain gue ketemu Amin? Katanya lu gak suka sama dia. Gue mau minta maaf. Soalnya gue besok mau ke Jakarta. Emang lu ada salah? Lu mau ngapain minta maaf? Kan dia yang selalu gangguin lu. Harusnya dia dong yang minta maaf sama lu. Iya sih Put, tapi gue nggak enak pergi gitu aja. Udah, tapi sama Bowo ya. Soalnya gue takut kalau berdua doang. Boleh, emang Bowo udah sembuh? Udah, kemarin kan dia diobatin ke Ustadz Romli. Geus lah Mel, jangan geus mandi adus, biar aku nek gering bae. Oh, mang, tah si Amina. Sekalian teh neangan bayok mata jeung bonusna tah. Eta sia goyop, nek naon sia mau jelema ka dieu? Heh, be. Sia Amin dibawa pergaulan itu bener. Mamangna tuh neangan. Henteu bedan mah sia. Uyuhan brokos di siaran. Eta si aing ngomong sembarangan bae sia keyop. Heh, aing mah kieu ge. Anak nu pikahook, ah, sia nyoto. Kolot aing di lembur aing mah ye nya. Paling beunghar. Aing sebutna ge anak sultan, nyaho teh sia, ah. Huh, anak sultan, anak setan meureun. Ih, aing. Geus lah aing mah ka ketua, nyaho teh sia ketua di mana? Oh, geus ditu mabur lah. Aya tuh mainna di Masih Marni ngomong mah ka aing nya tadi. Ndek mandi cai panas cenah di Masih Marni. Oh, cai panas diseblokkan kena beungeut eta. Bejakeun ku aing sia ka ketua. Bejakan ke ditu, aing mah teu sieun. eta nya? Haram jaga. Saha eta lakinya? Ira aku salakina. Asa namanya rangda aja. Hah? Pan salakina mah gawe di Bangladesh. Keluar si Ajul sekoing. Bangsat. Nah, ini motornya ya. Kebiasaan aing lah. Kamu terus ya. Ah, siap, di sini kapal. Ketua, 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 ulah paparende bae ketua. Jarot ge hayang agihan detik mah. Heh, sia boloon. Ih, gobrokan di mah batur sia. Ih, kos nu edan. Saha eta Neng? Kudu sopannya gobrokan di mah batur. Tuh, anak buah si Baron. Ih, tak jreg eta mah. Ih, eta mah nu tadi kapanggih di jalannya. Kang, aing ini ka mana? Oh, ieu mah ngomongna Amin. Ah, lain eta mah, lain ala urang, ala tere eta mah. Kan emang lagi ti leutik dikukut ku kakak urang. Oh, mamangna si Amin. Ya Allah, Mang, kunaon teh ti tadi ngomong yang si Amin. Heeh. Pohoan tadi entah sempat ngomong kaburu terpesona ku kecantikan Neng Marni. Ih. Eh, kedeng. Eta ban motor asa kempesnya. Ah, coba cek lah. Lah, Pak, siap sok ulah alasan mah. Ngomong bae sia yang duduan jeung si Marni sia. Eh, ulah minta kitu atuh Kang. Bener kempes ieu mah. Kang, coba Kang tambahkeun nya. Hei, kurang sakieu mah. Eta sia masih kurang kene bae. Pan bising ganti ban, Mang. Eh. Tambahan, tambahan. Nambah lah ulah buru-burunya. Sing kebel. Mun bisa main sampai Isya teh nya. Ya, duit 2000. Yo, aing boga 100.000. Ieu si Nur Soekarno.